Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamirsa Petepang Desa Abdi channel Epa Pari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pamajen. Hirang pamajen anu kusing kuring dipihormat ibu miwa bapak guru pangati anu kusing kuring dipihormat. Oge, sadaya pamilon pasang giri diantara anu kusing kuring dipikareus. Sugrini puji anu janten pangrias abdi kasanggakeun ka Gusti anu maha suci. Puji janten pangrias rasa kasanggakeun ka pangeran anu maha kawasa. Allah aja wa jalla. Asi tepili kasih nu eman ke ayah bangsa kasadaya makhluk nu ayah di alam dunia. Salawat miwa salam mugia salawasna mocor nogolotor kanjeng Nabi Muhammad takut kapala kula warjina kapala sahabatna kata bikin tabiatna kalabat kurang salatu umatnya. Ibu, bapak, hadirin anu kusing kuring dihormat. Dina dangut ayuna sim kuring bade ngadugi gembian karat anu temana basta cikiren bangsa. Di jaman kuwari sagala pangaruh ilmuan gempil pisan ngerakna ka masyarakat. Kitu basana teknologi anu tetap bentuk kegaduhan pangaruh karena kehidupan masyarakat. Biasana mah urang Sunda ayeuna ngaraos ngeksi ngobrol basa Sunda dina kehidupan sabangsana. Padahal mah manehna teh cicing ditatar ka Sunda. Kedahna mah urang ngaraos izin ku batur sabab kumaja ayeuna terbiasa nganggo basa Sunda. Sabab kumaja ayeuna bilih dianggap tegaul atawa urang lamun kajar teh. Padahal mah eta basa teh geus janten tradisi anu sudah dimulai sapados dari aku bangsa sejeng. Pangasa ae kami urang Sunda tapi terbiasa nganggo basa Sunda. Ngejanten masalah kumaha carana mangkan basa Sunda hatur. Karena aya sawatara tarekah nu biasa dilakukeun dina ngamumule basa Sunda. Nyaeta hiji nganggo basa Sunda bisa pokoena. Kadua, ngaleungitkeun rasa gengsi nganggo basa Sunda. Katilu, ngajarkeun ka urang kali bisa budeureun urang nyarita ku basa Sunda. Kaopat, lingkungan nu kudu ngadukung basa Sunda. Kalima, nu kudu aya rasa kaisin yen urang teh urang Sunda ngan jelas di daerah Sunda matunya terbiasa basa Sunda. Tah eta sawatara tarekah nu biasa dilakukeun dina ngamumule basa Sunda. Kami hirup basana, tentu bakal hirup bangsana. Sabab basa teh mangrupa identitas urang salaku urang Sunda nu hirup urip di tatar Sunda. Hadirin anu kusing kuring dipihormat, ngamumule basa Sunda teh sanes wae kewajiban pamarentah. Tapi oge kewajiban urang sarerea menjadi warga. Mugia kucara rangkup dukung sauyunan gawe racage sadaya lapisan masyarakat dikawin pajabat dugi karahayang ieu basa Sunda biasa dijaga. Cendekna urang kudu kahuyeuk-huyeuk leuweun dina ngajarkeun basa Sunda.
Hayu urang lonjakeun pacinta kana basa Sunda ucara. Kabingungan, pilih asa, pilih arti, pilih aku. Kita ngaku mulai basa Sunda, salaku ciciren bangsa. Satu acan dipungkas, simpuin ganu sisi tirang. Kabobor bawa kalata, kabanjar bawa samangka. Hirung kulitkeun basa Sunda, kukurang salaku kukaja. Tapi kudu kapihatur, hapunten bilih aya cariyosan kirang meureunna dina mana. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.